Ngan Rasul dina hatena aya najisan? Tidak ada, Pak. Ulah ngomongkan dibersihkan cina Rasul tidak kotor. Rasul mah teu kotor, puguh suci, tidak tage mulia, tadi teu nage ngomong-ngomong kotor. Gimana emang ada nage? Eta sok kadang-kadang gitu, Pak. Minantu teh diasah ku mitoha. Lain teu karunya eta mitoha, ngasah minantu supaya mikir. Bener, Pak? Punten abi bae ge diasah ku abah di nagrak. Nyieun imah 15,5 kabehna panjangna. Cik abah teh aceng mah cenah ngalakayu ulah tinu abah jaloba keneh abah ge cenah parabanan budak laleutik keneh aceng mah wayahna nyiar kula pelakayu teu boga tatangga teu boga cicing ngumbara bayangkeun ku kakak bayangkeun ti mana nan bisa sulap jak kayu mah kudu melak heula kakarak boga kayu bari jak kudu boga duit teu boga duit mah teu kebeuli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya nu penembalan aya nu mana jelemana ya belah dia maralahak bae doang kebodi bool ai di jero rame di harapan rareteh bae panteu kaharti kula maya sakali deui hayang salamat hayang salamat pahayang jawab hayang salamat hayang mulai ngarempot juburna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra abadahu lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa liriyahu ayatihil kubra ashhadu an la ilaha illallahul malikul a'la wa nabiyyul mujtaba wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhul mustafa wa ala alihi ahli sidqi wal wafa salata wassalaman daimaini mutalajimaini ila yaumi dzikra nasru minallah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin innahu min sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim Allah ta'lu alayya wa'tuni muslimin wa rahmanul qudusul ba'isul muqtadiru rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa sadid lisani wahdi qalbi bihaqqi rasulika wa nabiyyika Muhammad. Aqulu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Inna fatahna laka fatham mubina inna fatahna laka fatham mubina inna fatahna laka fatham mubina Allahumma unsurni binuri Muhammad amin. Allahumma unsurna binuri Muhammad Allahumma unsurna binuri Muhammad la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير
Allah gitu Pak. Abi bagus nongtot bae ya bool. Sadaqallahul azim. Wa qala nabiyyuna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man safaha aliman faka annama safahani wa man jalasa aliman faka annama jalasani wa man jalasani fi dunya ajlastuhu yaumal qiyamah. Al hadis. Langkung tipayun sabadana salam walhamdalah wassalawat. Pertama langkung utama wabil khususil khusus anu kusim abi dihormati tur ditaati, wabil khusus penitia pengatur acara guru urang sadaya anu parantos masihan waktos kasim abdi dinawangi ayeuna. Alhamdulillah, doakeun kurang anjeunna mudah-mudahan dipaparin panjang umurna nu barokah, amin. Dipaparin kesehatan, sehat dohir sehat batin, dipaparin ku Allah keturunan anu saroleh turus sarolehah, sehingga anjeunna ulah wakadimatan ku Allah terkecuali husnul khotimah dina mautna, amin ya rabbal. Yang terhormat anu kadua wabil khususil khusus al alim al alamah, terutami guru-guru urang sadayana, para alim ulama, kiai urang, ulama urang, ustad urang anu kusim abi dihormati tur ditaati disuhunkeun pidoana anu dikhususkeun wabil khusus insyaallah tanda hormat simabi sebagai putra kasadayana alim ulama setempat oge anu hadir anu tebih nu caket wabil khusus Abah Haji Jajuli, anu kadua Abah Haji Satam, anu katilu Kiai Haji Badri, anu saterasna Ketua MUI Abah Haji Jumali, yang terhormat Kiai Ujang Badri, yang terhormat Bapak Kiai Saprudin, yang terhormat Bapak Kiai Soleman, yang terhormat Bapak Kiai kesepuhan nyata pun guru. Alhamdulillah kesepuhan si Mabdi Abah kesepuhan hampura mau disebut namina eta rewas kula ieu soalnya dingkeunna terakhir sadayana anu disebatan namina mudah-mudahan ku Allah subhanahu wa ta'ala dipaparin panjang umur anu barokah, dipaparin ku Allah subhanahu wa ta'ala kesehatan dohir batin jasmani serta ruhani ila yaumil kiamah, dibarokahkeun ilmuna, dibarokahkeun kasabna, dibarokahkeun rumah tanggana, diberikan keturunan anu saroleh turus sarolehah anu tiasa neruskeun kana perjuangan mantena. Doakeun kurang mudah-mudahan ulah wakadimatan ku Allah terkecuali mautna dijamin salamat dunia akhirat aya dina ridha Allah husnul khotimah sehingga tiasa nyapaatan ka urang di dunia sampaikan ke akhirat, amin ya Allah ya rabbal alamin. Yang terhormat para kiai, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh terkemuka, tokoh adat, wabil khusus sahibil wilayah tertanda Bapak Lurah. Ayo Bapak Lurah, nu mana lurahna? Bapak RT, Bapak RW, Ibu RT, Ibu RW, araraya mana RT na mana? RW na RT na kuru gitu. Jika nabi dipaida ku masyarakat iya. Di mana RT Pak kuru bae ta RT. Lain ku teu dahar nya apanya? Nasib Pak awak ku rumah doang si mabdi sarua. Lain ku teu di Paraban pan. Atuh aku lagi lamun ngitung nek di Paraban berkat unggal poe menang tidak dia menang deui. Aya awak kuru atuh kudu ingat kana nasib. Leres tak? Alhamdulillah sadayana para pejabat ti luhur sampaikan ke bawahan, ti bawahan sampaikan ke luhur.
anu kusim abdi dihormati, doakeun kurang para pemimpin pejabat urang sadena mudah-mudahan dijadikan para pemimpin pejabat anu adil, anu jujur, anu amanah, anu mementingkeun nyata masyarakatna daripada pribadina. Amin. Mudah-mudahan tiasa nuturkeun jejak langkahna Kangjeng Nabi besar Muhammad dina pada kepemimpinanana. Amin ya Allah ya Rabbal ya Rabbal. Amin ya Rabbal. Amin ya Rabbal. Kudu digatakan baik. Yang terhormat bapak-bapak, ibu-ibu, para pemuda, para pemudi, santriawan, santriawati, nini-nini, aki-aki, parawan, janda, manawi ayah, araraya. Ayah parawana ayah. Mak pan iya punten maya. Kudu nama pan iya janda, parawan, jahe, jamu diharap kudu nama. Hadirna sebab kiai nang ora kene. Adapun nini wios tadi sebutan oke nini mah pan dia mah badot kabeh hampurannya. Anu kusim abdi dihormati tur ditaati disuhunkeun piadaana sadayana. Mudah-mudahan kumpulna ngari urang sadaya sing jadi wasilah, sing jadi sababiyah. Mudah-mudahan urang sadayana dosa urang ku Allah nu alit nu ageng nu karasa nu teu karasa dohir maupun batin dihampura. Amin ya Allah ya Rabbal. Mudah-mudahan sadayana nu hadir paranjang umur, berkah rezeki, barokah kasab, barokah rumah tangga, barokah usaha, barokah putri putra, sehingga mudah-mudahan urang kabehan ku Allah dina mautna sadayana husnul khotimah. Amin ya Allah ya Rabbal ya Rabbal. Langkung dipayun mangga urang sadayana panjatkeun puji tasakur ka hadirat Allah nu Maha Ghafur. Puja urang biasa panjatkeun ka nu Maha Kawasa, puji anu paranti urang panjatkeun ka Allah Rabbul Ijati anu panantos maparin bermacam-macam kenikmatan ka urang sadaya, terutama nikmat iman, nikmat Islam, nikmat tauhid, nikmat sehat, panjang umur. Alhamdulillah. Sehingga dina ieu kesempatan urang senantiasa mung pulung bengkok ngaronjok, tiasa bermusafahah, bermuajahah, tiasa bersilaturahmi, bertatap muka atas wasilah dina wengi ayeuna ngayakeun memperingati Isra wal Mi'rajna Kangjeng Nabi besar Muhammad. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala masiham taufik serta hidayah langgeng ila yaumil kiamah. Amin. Amin. Mudah-mudahan urang kabehan dipaparin rajin ibadah. Amin. Dipaparin ku Allah Subhanahu wa taala loba dikir ka Gusti. Amin. Sehingga mudah-mudahan urang kabehan ku Allah disafaatan kenging pitulung ridona Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Rabbal. Salawat kali salam mudah-mudahan telah curakeun ka junjungan alam yakni Kangjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi kahilap kasana keluarga na Kangjeng Nabi, ka sahabat-sahabat Kangjeng Nabi, ka para tabiin tabiat dugikeun ka urang salaku umat Kangjeng Nabi. Mudah-mudahan urang jaga nape kiamah dikumpulkeun jeung nabi-nabi Allah, dikumpulkeun jeung rasul-rasul Allah, dikumpulkeun jeung para syuhada, para sholihin, para ulama, para kiai. Amina Allahumma ya Rabbal. Aya dina syafaatna Kangjeng Nabi. Amin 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 ya Rabbal. Amin ya Rabbal. Amin ya Rabbal. Terus ya terus. Naon narolokeun? Pak, punten Pak. Lamun keur ngahadiran kiai wayahna ulah tara rungkul. Adapun ngarokok mangga, nek ngarokok mah dasarna ge dahareun aya, kopi aya, kue aya, eta ge tinggal ngabukaan bae berkata ulah dibakai mah. Tingalikeun kiaina. Aya anu tungkul bae aya. Nu mana jelemana? Bedil. Terus ya terus. Terus ya terus. Hampuran nadati heula ka para guru, para kesepuhan, para alim ulama, hampura ki saprudinnya. Be iya, hampura ya. Kula mah ya geus teu lawan sabenerna mah ya kudu ngaji bah. Berhubung alhamdulillah panjang umur bari jeung cager,
satu acana ngaos ya hampura heula nu kasuhun hampura ditedak bisi ning bisi pasti ngaranna ge jalma biasa urang mah panteu sampurna nu sampurna mah Kangjeng Nabi Muhammad jeung rokok kretek meureun eta mah heuh sampurna bae rokok kretek mah urang mah manusia biasa lain manusia luar biasa loba salah daripada bener loba poho daripada eling betul apa tidak bener tah henteu puku kadang-kadang urang mah teu dielingan teu eling-eling dielingan oge teu eling-eling leres da maka Nabi hampura punten ka abah ka kasepuhan para kiai ka ketua MUI sagala alhamdulillah kuduna mah kula nu dihandap ketua MUI nu kaluhur ya abah nya bah kadana abah nu kaluhur hampura nya banyak hampura ya samemena ngaos alhamdulillah atas idin Allah kudrat iradat Allah takdir tetiasa dipungkir kadar tetiasa disinglar yakin ieu sadayana anu geus ditangtukeun ku Allah ayati ajalina ayati lauh mahfudna aya dipikir dibulak-balik mah sabarna mah Kiai Sukra ya hampura ya kesepuhan ya Kiai atuh geus lain kula nu kudu ngaji di dia sebab di dia mah tegalna Kiai pusatna Kiai Ciara di seket Ciara jambatan Ciara sampaikan ka Malingping Paneglang ka ditu ka Banten ieu pusat Kiai pusatna Kiai pusatna santri karena naon dina setiap mauludan setiap muharaman PHBI hari besar Islam eta lamun di seket Ciara ka dieu rame bah ngarebu penghadir oge ieu mah kurajaban bae abi ge nyaho naon sababna danana leutik ih beneran ai dana leutik masing penghadir ge moal loba nyaho ya kula oge atuh abah besok geus pun-punan ampun tenji cenah nya bisi ku abah teh diberi berkat abi mah lain anu diudag-udag berkat ieu tapi kabarokahan dongkapna ka dieu tah nyuhunkeun doa ti para alim ulama hayang diaku murid terutami hayang diaku anak dunia akhirat supaya ieu abi kasapaatan ku ulama-ulama di dieu ku kiai ke di dieu yak lamun nek ngitungkeun kana amal ibadah jeung ilmu abi mah teu satai kuku-kukuna acan leres heuh kitu lah repeh bae ampura ieu kiai rada ngapanasan saeutik ieu terus ya terus kitu bae tenang jam sabaraha kiwari alhamdulillah ngimpi teu ngimpi asa ngimpi ngimpi teu ngimpi asa ngimpi mana ngimpi teu ngimpi asa ngimpi abdi kadongkapan ku sepuh meujeunna mah anu ngurutuk teh anak ka sepuh tapi ieu mah kunaon ku tak di mana ka ulama ka keturunan ulama ka anak-anak ulama ka santri ka kiai sampaikan abah kutawaduna abah dongkap ke kampung Nagrak manggil simkuring Masya Allah sebenarnya mah cerik batin kula mah lain cerik ku sabab hari tena sedih na dirinya teh kutawaduna ieu abah dongkap ka Nagrak ceng wayahna dina waktuna mun aya waktu hayang kadongkapan ka Ciara cing abi teh insyaallah bah doakeun cager panjang umur bae insyaallah cenah didoakeun ku abah tah urang mangarap doana bae alhamdulillah atas izin Allah mantak ieu abah sinareng umi sing panjang umur amin anu barokah sehingga kesehatanna dijamin ku Allah fi dunya ila yaumil kiamah sampaikan masuk surga na Allah biasa nyapatan ka urang kabehan amin ya rabbal masyaallah tabarakallah coba urang ieu papanggih jeung guru-guru urang hayang panggih jeung Kangjeng Nabi mah geus pihoreamun naon sababna geus wafat rasulna tapi aya channel-channelna aya keturunanna aya pewarisna innal ulama warasatul anbiya sesungguhnya ulama adalah pewarisna para nabi-nabi terdahulu amin ya robbal betul apa tidak maka insya Allah pengajian di dia memperingati Isra wal Mi'raj Kangjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi ibu cinta ka ulama jawab ibu cinta ka ulama cinta ka kiai cinta ka santri bapak-bapak cinta ka ulama jawab bapak-bapak mah di mama nagi bu eta lamun ditanya teh rarepeh bae
lain gengsi duka kunaon do aya ti girangna sebab keturunan Adam aya Adam eta biwirna rapet bae terekeun calangap beda jeung keturunan Hawa molongo bae bikang mah nanti lamun ditnan ngaranna ditanya teh ya awe mah gampang ngajawab lain cara lalaki betul betul hadirin jamaah yang dimuliakan urang ke kopres heula sakedik bela tina masalah sakulimit tina masalah Isra wal Mi'raj Kanjeng Nabi besar Muhammad sanajan diciara unggal tahun diaji sanajan di tiap majlis talim sok dibejakeun ku ulama urang mah hitung-hitung ngalap barokah supaya urang agung di hadapan Allah karena anu diisrokeun jeung dimerajkeun ieu adalah jalma agung anu diagungkeun ku Allah subhanahu wa ta'ala jalma anu mulia nu dimuliakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala jalma anu sampurna tina segala sifat-sifat nak Kangjeng Nabi adalah sampurna hadirin sekalian mudah-mudahan supaya urang agung supaya urang mulia supaya urang sampurna deketan jalma anu diagungkeun ku Allah lamun urang hayang agung deketan jalma anu diagungkeun ku Allah lamun urang hayang mulia deketan jalma dimuliakeun ku Allah lamun urang hayang deket jeung jalma anu sampurna urang deketan jalma anu sampurna ka Gusti Allah subhanahu amin ya rabbal perjalanan Isra wal Mi'raj peristiwa yang sangat agung yang sangat istimewa anu teu bisa nyaeta diukur ku logika akal urang betul apa tidak bener tah henteu leres bo aya ieu lamun ngaji di bawah serius ibu-ibu mah elek sekeng bae lamun ngaji di bahasa serius elek sekeng ustad isep kamana teh hangki hiji molos kamana teh abdi hayang kieu dua sampai ka tilu teu balik deui nu hiji dileg-leg WC hiji balik aya di dieu sok kitu aya aya bae moal beda jeung di nagrak tepat di dieu eta wa qala ulama kupingkeun Pak ieu Isra wal Mi'raj Kangjeng Nabi teh ya di mana jeung ka mana saha nu diisrokeun jeung saha nu ngaisrokeunana Kangjeng Nabi Muhammad diisrokeun ti kota Mekah sampaikan ke Masjidil Aqsa nu aya di Palestina apal ibu apal ka Palestina bapak apal teh ka Palestina bener yang berarti yang nyorang ka ditu ruhna ieu ai jasada mah didekkeun ruhna mangsa ka ditu Pak pan eta aya nu kitu eta ai jasada di dieu ruhna geus di ditu da tudang urang bayeuna ngaji di dieu jasada mah ai ruh geus dalam kubur jadi Kangjeng Nabi diisrokeun ti Mekah ka Masjidil Aqsa nu aya di Palestina punten rukun agama aya 3 ruknu dini salah satu rukun agama aya atuh ngomong deh caricing wae rukun agama aya 3 gitulah bantuan ulah-ulah bae nu capek rukun agama teh aya 3 hiji Islam memehna naon ge eta Islam mah geus ti heula ulah ngomong-ngomong Islam baru hiji Islam nu kadua iman anu katilu ihsan rukun Islam aya 5 sabaraha cenah Bu apal ibu-ibu kabeh ge apal meureun mah aya dina apalna mah kabeh ge apal ngan dina Islam aya garapan agama ngara aturan garapan manusia kadang-kadang lajan apal kana rukun Islam tapi kadang-kadang loba jalma anu teu daek dina Islam ho kabeh ge sok teangkeun lurah teangkeun RT teh aya RT urang dia kabeh KTP-na Islam jawab PT Islam
Islam kabeh anu ngaran Islam eta Islam yuslimu islaman bakal selamat, anu ngaran Islam eta bakal ka surga kabeh, ngaranna umat Islam mah ka surga kabeh ge. Hayang ka surga, hayang ka surga. Hepa punten ieu ieu ngaji abi teh ya kunaon cenah budak leutik rada kereng atuh ku abah diseuneun mimitina lamun teh disuluhan mah hoream aya sabenerna mah lamun nek ngitung guru mah punten al-magfurlah guru abdi di Cipatat bebeja ieu mah bisa cenah nyarahun di Cipatat ieu pun adina pun guru Ki Sukra eta Abah Haji Salman almarhum guru sim abdi cenah teu ngakuan atuh guru dibejakeun kugu cenah nyahoan. Moga-moga guru sim abdi ke doakeun heula sing dihampura dosana ku Allah, dicangkeun di alam pakuburanana, dirahmat ku Allah, dijembarkeun alam pakuburanana, dirahmatan langgeng ila yaumil kiamah sehingga diasupkeun kana surgana ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya robbal kulama panek lempang ka mamana ge eta guru sok kadeuleu wae. Kadang-kadang diomongan heula bah kula rek ngaji. Mun kula didoakeun abah sing sehat di alam pakuburanana cager bihari tiasa nyapatan ka murid kitu doakeun ku urang. Osok bapak ngadoakeun guru osok ibu osok ngadoakeun guru. Kadang-kadang pan ngabadeg guru ngabadeg ngaji ngabadeg anakna dipagahan kadang-kadang eta anakna dipagahan ku kiai sok hewaon ka kieu teh nu magahan aya di nu kitu aya. Aya bae cenah di Ciar. Atuh anak urang dipagahan ku kiai urang ge di majlis dipagahan ku kiai balik ka imah ngomongkeun kiai aya teh nu kitu nu mana jelemana aya bae cenah kitu bro di dia aya nu kitu aya aya cenah hagara ge ieu be mah muludan rajaban muharaman lamun manggil kiai na keyeung kiai na diomongkeun ku keyeungna kiai teu rame diomongkeun teu ramena hanas aing urunan dak gede manggil kiai kucak kece teu rame aya di dieu nu kitu sok ngomongkeun aya nu mana jelema sekalian dijajak di dieu aya nu kitu di dieu aya pamajikan saha RT deui bae nyalahkeun ka RT bae pugu cungur kumaneh pemajikan kumaneh pan lamun ngitung guru mah guru abi mah leuleui cacahan bari jeung gancang deui teh no restas leres teh Pak terus ya terus datang ka mana tadi datang ka mana mantap ge ngaji mah dengekeun cenah ge tadi oge datang ke mana nya tadi teh ya terus hadirin ibu yang dijamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah iya urang teh eta memperingati Isra wal Mi'raj di mana tadi teh tina rukun agama aya 3 hiji Islam 2 iman 3 ihsan sok pesek ku urang tong loba-loba ngaji mah 3 beh heula anu 3 ieu diamalkeun bakal salamet hirup manusia di dunia sampai ke menghadap Allah bakal selamat lamun 3 rukun pertama ieu diamalkeun ku urang ku kabehan ngaji mah teu kudu ngabadeg dalil murubul hiji amalkeun betul apa tidak leres tah henteu dina Islam sahadatna sing bener sahadat hiji rukun Islam dina sahadat anak urang ieu bisakeun sahadat guru-guru orang ngajajar disiarang ngaleuyah kiai sok anterkeun ka pondok pesantren Pak ulah ngomong kieu gandeng aing cenah ngaji me ngaji teu ngejo atuh jawab Bu lamun ngaji teu ngejo atuh lapar gitu ih rarepeh bae ngaji teu ngejo lapar ngejo teu ngaji sasar teu ngejo teu ngaji modar sok kepikiran leres dah berarti ya orang teh dina sahadatna eta lamun sepuh baheula mah ngade salah tekad
ngade salah ucap ngade salah lampah tilu beh heula tah leres ya kolot-kolot baheula ulama baheula ngade salah tekad salah ucap salah lampah kartos henteu loba jalema anu salah ucapna ti soledat bibir bagianna ti soledat bibir leta bagianna bohong ti soledat suku bagianna biri paling oge lamun geus beak bohong jelema lamun geus tiba Allah huluan nek kumaha punten Pak najan ibu gelis herang mencrang cik paribari apa seus kolot teh mah diilik dikikir lengek di dalam tiarap siap ditenjot di tukang lenjang aya lepang eplok cendol aya lempang eplok cendol gelis tapi bohongna eueuh sirahna eueuh gelis tah moal bapak awakna bedas duitna loba mobilna mewah imahna mewah tapi Allah huluan ibu-ibu kira-kira daek ka moal jawab nu bener cicing kumaneh bari salalaki mobilna mewah imahna mewah duitna loba pakaian loba tapi lalaki Allah huluan ibu daek ka moal kadenge Pak kadenge teu kadenge henteu eta mah jor teuing hulu nu mana ge Allah huluan nu luhur sarua Allah huluan nu eta sarua di kang moal aya nu daekeun betul apa tidak mantak eta hulu alias sirah nu mana kudu dijaga jor teuing bu nu mana ge jaga beh pokona eta sirah bener tah henteu leres teu sahadat tauhid kalimat la ilaha ayat torekohna ibu hadirin sadaya ayat torekoh Naksabandi ayat torekoh Qadariyah Naksabandi ayat torekoh nyaeta disebutna torekoh Satariyah loba lah Qadariyah Satariyah loba Naksabandi kadituna loba ngeun urang mayah gurukeun heula bae kalimat tauhidna supaya bener la ilaha sahadat lamun cek bahasa perwayangan tameh eta ngaran sahadata dua layang jamus kali musada pendasina kehidupan adalah mimitina syahadat leres dah sahadat sedangkan sahadat ayana dina aya dina naon cenah hiji sahadat dua salat berarti salat ya adalah hulu Pak hulu salat teh hulu eta hulu ulah sampaikan ngacleng ka mana hulu ingsa sahadat dua salat tilu zakat obat puasa lima munggah haji lamun kawasa tah eta tina rukun agama Islam garapan urang iman nah iya mah Isra wal Mi'raj teh ya adalah nu dibutuhkeun kurang adalah iman betul apa tidak leres henteu percaya teu Bapak Isra Mi'raj Kangjeng Nabi teu Mekah sampaikan ke Masjidil Aqsa itu perjalanan sabulan Pak lamun pakai kendaraan perjalanan perjalanan sabulan bulak balik eta 2 bulan tapi ku Kangjeng Nabi Pak sampaikan ka Mi'raj naik ka luhur langit muka 7 sampaikan nyata ka Sidratul Muntaha sampaikan ka Aras sampaikan ka Mustawan ka alam lahutna Allah subhanahu wa ta'ala itu ba'da Isa sebelum memeh subuh geus datang deui hebat henteu lamun rek dipikiran ku logika urang geus moal kapikiran ieu mah berbicara adalah iman betul apa tidak naon sababna karena ti langit ka hiji sampai ka 2 500 tahun alakona sampai 500 tahun sampai ka langit ka 7 500 tahun bayangkeun Pak malaikat Jibril sampai teu bisa nembus ka arasna Allah kamu setawan kasih dermut teu bisa malaikat Jibril iwal ti junjunan urang Kangjeng Nabi besar Muhammad Allah subhanahu wa ta'ala punten Islam aya 5 iman aya 6 ihsan aya hiji dijumlahkeun sabaraha 5 tambah 6 sabaraha tambah hiji 12 sampai sapeting aya 12
12 jam sapoe sapenting aya 24 jam maksudnya mah aya 12 tina iman kana tina Islam kana iman kana ihsan itu aya 12 kalimat la ilaha illallah aya 12 wa anna muhammad rasulullah aya 12 24 jam berarti sapoe sapenting urang ulah poho 24 jam ka Allah subhanahu itu intina leres dah leres nah dia unguk-unguk kan bener tante ya iya di ngaji dibahas serius ya ibu-ibu rada ngelahak bayar bu terus bu lanjut tinggalikan kadinya Isra wal Mi'raj Kangjeng Nabi samemeh Kangjeng Nabi diisrakeun jeung dimi'rajkeun ku Allah Kangjeng Rasul dibelah heula dadana bainama nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fil hijri ingdal baiti mujtadian id atahu jibrilu wa mikailu wa ma'ahuma malakun akhor apal teh ibu kaharti henteu bu kaharti pak kaharti ai kiai mah kahartian dina sawaktuna Kangjeng Nabi eta keur aya di hijri Ismail kayaan mutajian keur ngigir dihapit kuduanya eta rajulaini dihapit kudua lalaki nyata sina Hamzah jeung sina Ja'far Kangjeng Rasul keur sarena nya ngigir beda jeung urang lamun urang mah sarena telok ngigir nunang karak nunang kub gitulah jeung urang mah teu paruruguh ai panon mah urang mah perem hate perem ai jubur melongo jus bemejus aya di nu kitu aya aya di kitu aya kadangkala salakina keur di tukang pamajikanna mejus horeng salakina hudang keneh bobuak juri cenah cek salakina sugan kami mah eueuh jelema cek pamajikan naon cenah cek salakina aing juri hulu kitu aya nu sok mejus gareupeun salaki aya astagfirullahaladzim aya bae di Ciara di nagrak loba eta kiai nu kitu eta beda urang mah nya hese jeung Kangjeng Nabi mah nya ngigir ngiblat sirah ka kaler sampean ke belah kidul ngigir jadi sarena doang maot gitulah doang maot di jero kubur digigirkeun itu sunah Kangjeng Rasul mah kitu sarena panonna perem hatena nyaring Kangjeng Rasul mah panon perem hatenya nyaring ai urang panon perem hate ge hees teu bedana urang kan kitu urang mah kunaon cenah kiai lamun hees cenah bujur sok molongo pan ieu teh mah panon teh al ainani wika usahi ai mata eta talina jubur aya talian orang jubur ge panon lamun paron perem eta jubur molongo kitu beta mah apa lih bu apa tasing adanya sarena ulah nukangan salakinya aya di nusok sare nukangan salaki aya bu aya di dia anu sok nukangan salaki aya belah mana imahna bejakeun matak lamun cikolot baheula mah dak ulah sok ngakanan tungir hayam ulah sok ngadaharan tungir kotok apa tungir kotok eta ulah sok didaharan cik bari sekolot nan sabaraha bisi ditungiran pamajikan horenganan eta mah siloka bari sekolot mah di bamanage ai tungir hayam eta punten mah gaji kumpul di dinya tina hulu sampai leungeun tina suku terus eta dagingna teh gajina dina tungirna nu matak ngeunah horenganan ulaheun ka budak ngora mah sina ku bari sekolot bae horenganan siloka bari sekolot mah kieu ulah ngadaharan tungir hayam bisi ditungiran pamajikan tah anu bukti mah kapangih ku urang pamajikan sok nongengan salaki bari mejus eta nu asli mah horeng teu ngeunaheun ditungiran ku nu eta horeng lain tungir hayam nu teu ngeunah eta nu teu ngeunah mah nu eta eta mah sugan teh eueuh jelema aya horenganan ti tadi baru nek ngomong tadi namang agak-agagan bae karak aya waktu meureun mak aya terus ya terus ulah kiwari mah geus pangajian kieu mah eta salaki kudu dihareupan bae sare cak
angkel kumane pamajikan saha eta gila emang ngergenageun pengajian nu poe jeung kiai masih aya keneh bae nu ngiran salaki ulah moal enah he eta sarua jeung nusud eta salaki hayang noel malik deui ka tukang noel deui malik deui eta nusud nah jalma nu nusud kitu awewe nu sebutna kabur artina manglah ti salaki nusud eta teteh teu wajib dina pakohan eta teu wajib dibere duit di pakaian baju pakaian dahar teu wajib eta sina muriang ka pasar ka ditu balanya sorangan bae muriang mau motor sina sorangan bae ulah diantar ulah dibere duit eta nusud lain pedah kabur ti mah bae yuyun kadenge kakuping tak awas di kewari mah ulah sok nongengan salaki hees kuduna cara Syekh Nawawi rek sarema bo punten Syekh Nawawi Al-Bantani anu dikubur di Makla di Mekah ibu pernah ke Mekah sok bari naros bapak-bapak nu tacan ka Mekah anu geus ka Mekah mah cicing ieu marek naros anu tacan wae hoyong ka Mekah anu enggeus hayang deui bo hoyong ka Mekah hayang ka Madinah jarah boga duitna geus daftar saha nu ngalempangkeun tapi insya Allah ku abi diberangkatkeun daek tuh aya nabe aja urang nek diberangkatkeun ya dilempangkeun ku urang ti dieu ka Mekah sina lempang mapai laut geus moal bisa ku kitu bae ge eta beresnya awas sing ade Syekh Nawawi mah punten Bu maotna di Makla ieu ke donge heula Syekh Nawawi sebentar ke abah ngabelok heula supaya ieu masyarakat bener-bener hayang gitu karena boga anak soleh punten Syekh Nawawi Tanara Al-Bantani lahir di mana Tanara Serang Banten Tanara lain Tanahara Tanara Serang Banten Syekh Nawawi Tanara boga bapak nyata Syekh Umar Syekh Umar boga pamajikan awewe pamajikana awewe kupingkeun dina hiji waktu punten ieu pamajikan Syekh Umar teh ya ngisikan beas 3 liter di pancuran ai baheula mah pancuran ieu masih herang keneh caina lain cara kiwari geus loba gulunung geus teu murni si cai teh ya teu murni doang iya ya cai ya temurni iya cai geus temurni sebab mah cai murah temurni nama sabab lain cai nu mahal mah kiruh bener tak cai mahal mah kiruh iya mah cai murah cai murah ya mah disiukeun ke cai tapi cai murni pan kudu meuli hiji meuli kopina kadua meuli gelasna tilu jeung caina bener teh mantak mahal ieu kiai can mangih cai nu mahal coker ageh bayangkeun ku bapak sing capek tukang cacahan capek kadaharan eueuh kopi eueuh ieu can aya naon di dieu ieu mana ieu panitia mana ya terus gas ulang ngabahas kopi njajor teuing kopi geus loba di ditu lah ieu mah hitung-hitung ulah hees teuing bae terus kan ayo nek ngabahas isra mi'raj terus irabah moal angeus ieu moal najan dicacah karep oge hoream sing eta ngomong geus tiba ngomong atuh ka mamana ieu terus kiai terus kan jojong mangga kiai keur ngaroko mah aya rokok bae aya dahar bae sing mah lain salat lamun salat ngarokok karak batal salat bari barang dahar ka karak batal nginum batal keur salat ai keur ngaji mah nek nyang hunyar wal kana eleke sekeng nek bolak-balik nek majus tah silahkan bebas betul apa tidak lamun salat majus batal salat nginum jeung ngarokok komo salat gelut mah anu di salat gelut aya siling kepel segala siling cekek komae tadi perut kanyut itu kang mampatihe terus betang ke mana tadi teh ya kanyut deui bae ngisikan
pan ngaji mah kudu aya alok. Gancang caritana eta pamajikanna Syekh Umar teh nyata ngisikan ka pancuran, datang ka pancuran eta beas nu diisikan. Sedangkan haritanya eta pamajikan Syekh Umar teh keur ngandung Syekh Nawawi Tanara Al-Bantani. Atupan kudu aya kituan bah eta bah. Ulah fokus teh nyata ngaji bah tarunuh baralik abi mah percaya. Gancang caritana ieu mah urang gancang bae nyata waktuna singkat bae. Insyaallah ngaji mah nu penting melekat, insyaallah mah singkat padat balik ti dieu mawa berkah berkat be cungur kumaha nih. Nyieun ge henteu. Terus barang cenage eta ngisikan cenage barang ngisikan cenage. Pan urang mah yang ngaji kabehan ge cenage. Najan di dieu kiai anu bisa ngaji ge cenage, cik guruna cenage, cik guruna cik cenage nepikeun ka Kanjeng Nabi sampaikan ka ditu ka Jibril. Jibril nya ka Rabbul Arbab yakni ka Allah Subhanahu. Berarti urang mah kabehan ge cenage. Teboga guru mah moal bisa ngaji, teboga guru mah moal bisa ibadah, teboga guru mah moal nyaho ka Gusti Allah Subhanahu wa taala, teboga guru mah moal kenal ka Kangjeng Nabi. Leres memantak eta horenganan guru ulah dilalaworakeun sanajan bapak koma punten abah anu kawin nyata ka murid mah eta kiai sok aya nu kawin ka murid ti mamana aya ti girangna mah kiai sok bogoh ka murid aya ti girangna model anu beunghar sok poroh ka pembantu eta aya ti dituna terus komo eta abah misalkan eta emak bareto nyerang mas santren dinu abah geus kitu abah bogoh ka emak dengikeun heula bah geus kitu teh abah bogoh ka emak misalkan ieu mah contoh ieu misalkan tamsil ieu ngaranna ge contoh ieu misalkan contoh ieu eta abah bogoh ka emak geus kitu emak dikawin ku abah misalkan nana tah eta emak teh jadi boga salaki abah hiji boga salaki eta salaki perlu dikuringan perlu dihormati anu kadua ngahormati kana guru sebab urang boga ilmu ti guru teh dua dobel betul apa tidak bener tante bener gitu bu bantuan jari bu ya kula ya sakieu candahar ya nah nolokon kakak kudu mikir dasar awak leutik teu dibere dahar atuh paeh engke deken peh kalaparan oge terus tempokon deui ka dieu tempokon deui delekeun deui jarteu pula mah didelekeun ya moal beak malah mah atoh nu aya eta kiai cenah leutik-leutik kasepnya ngeujeunna cenah sakitu mah eta mun boga anak wae dibikeun atuh ulah mana tuh pemajikan kula dan kaimah pangarih beak banget ku pangarih terus tentang kemana teh ya pemajikan Ki Umar ngisikan barang ngisikan ai beas 3 liter ngajadi emas kabeh hampura cenah ge bener pake hampura ya Mbak geus sapereuit hampuranya nek nang tunggal sakodong cangkul dieu bae bo aya anu di luar aya cenah ge eta beas jadi emas bres teh jadi emas kabeh saboboko 3 liter teh ya cenah ge geus kitu kumaha eta pamajikan Syekh Umar balik ka imah deui bebeja ka salakina Akang lamun cek urang teh mah itu beas teh nyata jadi emas di pancuran diisikan ku abdi cerik pak cerik apal cerik coba lamun jajal urang dia urang Cihara ngisikan beas jadi emas di pancuran kira-kira balik kamu bari cerik ka imah
balik tamol bari cari ka imah tuh beda orang mah terus beda tapi nyegruk di harapan salaki cerik Gusti akang abi mah eta bea selain ku hayang jadi emas teh hayang kana emas tapi abi mah hayang boga anak anu soleh nancenah hayang boga anak anu kira-kira urang kitu tah moal oh urang mah pan kabeh hayang boga mobil kiai ya kiwari kabehan oge hayang mobil be cek Syekh Umar teh geulis ai eneng hayang boga eta mah anak soleh cenah padahal mah eta sabenerna menang ilmu Ki Umar coba nek ngadoja pamajikan ngajal pamajikan bener tuh hayang boga anak soleh na ieu eta ku Ki Umar kiai mah sing bisa eta emas jadi duit oge bener tuh emas bisaon kiai jadi duit cau emas oge coba bisaon jadi duit komo ketua MUI mah ngebuat duit nah nanut lauk emas jadi duit anjeunna mah bener tuh dijual ke pasar diojol kenjeng duit jadi duit ulama-ulama baheula luar biasa punten nyabahnya masalah kata bahurana jeung kajuhudan jeung kawarwanana mantak iya ulama-ulama di dia kulama ya atuh kulama make sorban ki sapreudeun ka sapreudeun mah kieu sapreudeun atuh hanteu pan ku pohara tawaduna ya ngan burung abi mah ngaji atuh teu pantes teu parigel lamun teu make sorban kitu bah maksudna mah ya mah hitung-hitung nyusutan kesang bae make sorban gede oge bisi aya berkat gede rek digandong ti dia kitu doang bah lain naon ieu mah make sorban oge cadangan terus tah gancang carita eta beas teh jadi emas bebeja ka salakina geulis ai kitu mah bener ieu pamajikan bener hayang boga anak soleh balik deui anjeun ka cai jadi beas deui hebat henteu luar biasa tah gancang carita lahirlah Syekh Nawawi Atanara Al-Bantani lahir di kota Serang eta Syekh Nawawi Tanah Harama punten sampaikan ka dewasa ibu tara sare ti peuting tara sare ti peuting tara sare ai urang sok ti peuting sare ta ti barang hes saduana Syekh Nawawi Tanah Rama lamun rek sare punten Pak eta neangan anu loba reungit apal di dia reungit apal neangan nu loba reungit di mana-mana eta nu loba reungit didinya lah Syekh Nawawi Tanah Hara sare didinya jeung bantalna lain tina bantal anggal tina kasur tapi bantalna kalapa kolot pakai bantal kalapa kolot pakai bantal anggal kunaon Syekh Nawawi Tanah Hara neangan naon ngaranna neangan reungit nu loba hees didinya karena reungit teh dimustak tina Firdausun tina naon cenah dimustak tina Firdausun ai pir kabagusan dausun penolong berarti reungit teh penolong kabagusan punten Syekh Nawawi asal dicocor reungit karasa hudang ngalawudu ka cai salat dikir deui geus tunu sare deui dina kalapa teh guriling dicocor reungit hudang ngalawudu ka cai kitu ngaji salat dikir ka Allah kitu jeung kitu bae sampai ka subuh berarti Syekh Nawawi tara subuh ti peuting tara subuh ti peuting sare maksudna mah kahartos berarti urang lamun hayang agung cik Syekh Nawawi Tanah Hara punten hayang mulia mangka urang hirup di alam dunia kudu boga ilmu lamun hayang salamet insya ilmu agama nu dicandakeun ti zaman Nabi Adam sampai ka Nabi Muhammad ilmu agama matrat ila yaumil kiamah bakal salamat ya jalma anu nyakelan ilmuna Allah Subhanahu patokanana Quran hadis ijma ulama kias opat tersebut itu patokan ahli sunnah wal jamaah Quran hadis ijma kias ulama itu patokan ahli sunnah wal jamaah opat hadirin sadaya bakal salamat jalma anu nyakelan sunnah wal jamaah karena tina 73 golongan umat manusia ti Kangjeng Rasul hanyalah anu munjiat anu salamat adalah ahli sunnah wal jamaah mudah-mudahan urang sadena ahli sunnah wal jamaah amin anu teu ngaharamkeun kana buludan
anu tengah haramkeun kana muharaman, anu tengah haramkeun kana tahlilan, anu tengah haramkeun kana nyaetanan ngaranna rajaban, ieu termasuk sunnah wal jamaah. Lolobana mah muludan bid'ah. Rajaban kadang-kadang ditaayakeun, tahlilan homo, tah nu kitu ngaranna kudu dibadil nu kitu mah mun aya. Bisi aya di ciar nu kitu, geus udag-udag buka behat. Allah insyaallah moal Allah nu ngaku aya mah aya bae. Bener teh? Sebab ayeuna teh agama masyaallah bah di mamana geus nyebar ya. Urang kadang-kadang eleh bah. Pondok pesantren anu geus tisen di mamana, santri geus tisen di nagrak bage sabar siki. Ai kiai pabalatak nu kaluar ti bale, ai nu pesantren eueuh ayeuna. Bener teh? Kiai ngabadag tapi kampung loba kan nu kosong ku lagi aneh nama. Leres teh? Leres. Mantap insyaallah mudah-mudahan orang boga anak anu soleh, betul. Ngan ketika orang boga ilmu cik Syekh Nawawi Tanahara, al ilmu nurun muktabasun wa sahibuhu mukarramun ainal jalas. Itu fatwana Syekh Nawawi Tanahara Al-Bantani. Anu matna di Makla, kamari abi jarah ka Makla di ditu. Waktu di Mekah tahun 2023. Alhamdulillah. Mawa kita Riyad berarti dia. Riyadul Badiah ngaji di kuburan. Sapa Salmah ngalap berkah cenah cik guru teh kudu mawa cenah kita Riyad. Di bawah ti dia bah. Ka ditu jarah di ditu. Alhamdulillah ngaji di ditu ngadoa di ditu. Batur mata dibuka, abi mah dibuka, alhamdulillah kuburan bisa jarah urang kalebat sampai ka Siti Khadijah, sampai ke Abah Maimun. Alhamdulillah tiasa jarah di ditu. Di longaran harita. Tergantung nasib urang masing-masing di mana ge Pak. Ieu hirup urang tergantung nasib urang. Di Mekah aya nu babari, di Mekah aya nu hese. Tetep nasib urang jeung dosa urang masing-masing. Sampai hayang nyium hajar aswad loba jelema anu teu bisa. Naon sababna? Abi mah boga tekad datang ka Mekah teh Gusti. Karena boga ilmu ti Allah Subhanahu wa taala anu ditipkeun ku Allah ka urang ti guru urang. Hayang dilancarkeun jeung dibabarikeun abi di Mekahna. Abi mah geus teu bisa ti dina geus ngomong teu bisa Gusti kudu kumaha ya abi. Abi teu bisa datang ka ditu kumaha tuduhkeun nyuhunkeun topik jeung hidayah. Kitu eta. Tapi dilancarkan kalau ulah diberian hawa nafsu jeung rasa sombong diri di Mekah mah teu aya nu bisa disombongan. Allah naon kabeh ge Pak. Leres da? Apalagi di Arafah sadayana bodas kabeh rata nu beunghar nu miskin, pejabat, petani, pedagang kabeh sarua di padang mas sareta. Leres da? Tergantung amal urang masing-masing. Leres da? Leres. Cik Syekh Nawawi Tanara al ilmu nurun ay ilmu teh cahaya. Sanu teu butuh kana cahaya. Betul. Di dunia orang butuh cahaya, di akhirat pun butuh cahaya. Al ilmu nurun muktabasun, ilmu teh cahaya ilang gumilang. Wa sahibuhu mukarramun, jalma anu boga ilmu jeung ngamalkeun kana ilmu eta wa sahibuhu mukarramun ainal jal. Di mana bae cicingna ya, cicingna urang dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Bener tante? Leres tante? Tingali guru-guru urang di Ciara anu boga ilmu dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Ulah ngomong-ngomong dah jeung naon kawin ka santri. Santri mah beuki hees geumul nyatu. Aya paribasa kitu eta. Adi di nu kitu aya. Neng cenah daek neng ka santri. Telepel mah kudu kawin ka santri. Aya nu kitu pan eta aya. Di ditu ieu mah di lain di dieu. Eta adalah barang surga, tadi nama putih bersih karena naon diciuman ku jelema dari hidung deh. Eta teh dosa umat Islam anu nyiwajar asal dari hidung, asal eta hidung, batu hidung, tadi nama bersih putih diciuman ku jelema dari hidung. Dosa urang teh didinya nyangkel lampu. Sedekah hidung batul, tapi anjeunna ridho diciuman aja nampung dosa. Manehna boga tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu. Karena cik hajar al Gusti, abi daek turun ke alam surga, daek turun ke alam surga, daek turun ke daek turun. Syarat jelema anu geus datang ka dieu, nyium ka dieu, nyapa ka dieu, hayang kabawa ka alam surga. Hebat tangga. Hebat tangga. Kunaon eta hajar aswad jadi mulia karena pernah dicium ku baginda Nabi besar Muhammad. Hajar aswad bisa mulia. Bahkan Rasulullah dengekeun kanjeng Nabi pun dibelek cek
hiji mah 4 kali dibedah dioperasi, cik hiji mah 5 kali dibedah ya ini kan ubah yang kene bah terus iya bah terus bah jam semarahan jam 11 selanjutnya tangih ya tangih apa sih murah tuh ya dong pada rincang bayi disamulin pada tak pada rincang aja wetan cari ngirkadi itu wah pada awak padat singkat nama di mana Isra di Mekah masih langsung nggak cukup datang nyampe naik kalau kita tidur tunai mau sholat anges Isra metanya itu baik bener tak bu hasil nama sholat cukup titik sekedar tiang masjid bisa dibuka dari paneta surah ku panjang-panjang tuh aku gitu teh mudah-mudahan ke Jakarta bener nya wajib kalau lagi ke Jakarta lu jalan kali itu kasih beduk kali itu ke Baduy jalan ayam jalan Malimping jalan suka hujan gitu lah tujuan nama kali gak keneh ngan tadi teh alam itu dikurilingkeun wah bahasana itulah supaya rada panjang seetik terus tah Kangjeng Nabi dibelek dadana ya kunaon eta Nabi dibelek hiji pertama umur 2 tahun cenah ge dibelek Kangjeng Nabi dioperasi ku malaikat nu matak ieu jelema loba nu dibelek di rumah sakit aya di dieu dibelek di rumah sakit penyakit naon nu teu dibelek asal bundal-bundalan eta penyakit dibelek di rumah sakit teh tah eta teh ti ditu bu dokter eta nyontok tina kesehatan Rasulullah. Oh horengnya ai horeku panjang-panjang teuing mah aya hiji keur umur 2 tahun kadua dibelek Kanjeng Rasul teh nyata arek parek balik deket teh ka balik dibelah deui dadana nu katilu Rasul dibelekna teh cenah ge ibu geus balik nu kaopat Rasul dibelek iya naik Isra wal Mi'raj kunaon cenah eta Rasul man dibelek hatena dikaluarkeun cenah nan Rasul aya kokotoran nan Rasul dina hatena aya najisan tidak ada pak ulah ngomongkan dibersihkan cenah Rasul tidak kotor Rasul mah teu kotor puguh geus suci ti ditu ge mulia ti ditu ge ngomong-ngomong kotor gimana emang ada nage kakuping teh ya pan Rasul mah geus mulia geus suci geus bersih sampurna dulur kunaon cenah eta dibelek karena Allah teh nek ngamulyakeun cai jam-jam hadirin sadaya nek ngamulyakeun cai jam-jam pakai rumah hati Kanjeng Rasul jadilah mulia cai jam-jam sampai ka kiwari jalma nu panyakit naon bae nginum cai jam-jam cager di Mekah nu raheut diusap cai jam-jam cager pak cager sok gerak ke Mekah abi bagi lambung 2 tahun di lemur di Mekah minuman cai jam-jam teu dahar-dahar cager di Mekah cager selama 40 hari datang ka imah lambung deui cai jam-jamna geus eueuh pan kakihkeun di jalan hebatna cai jam-jam luar biasa mantak teu saeutik lamun anu ngahaji ka ditu pesen cai jam-jam urang dia bener teu beda bu luar biasa mulia cai jam-jam ibu hoyong ka Mekahnya amin sadena singkara marakah amin sadena amin ya robbal tuh datang kemana deh ya dibalik deh pokoknya mah tah gancang cerita bu Isra na Kangjeng Nabi dilempangkeun ku Allah lain hayang soranganna alladzi asra abdahu tujuanana Allah dilempangkeun ku Allah teh liyuriyahu ayatihil kubra rek ditempokkeun kana keagungan Allah Subhanahu wa taala lempang tumpak buruk gancang bae ya maya geus dibelek teh geus beres dieusi ku hikmah ku ilmu jeung keyakinan terus ku hilman jeung sajabana Rasul teh ditutupkeun deui dicap kanabian geus dicap kanabian dina balikat belah kenca ti mimiti lahir dicap keur waktu ngaping di Gunung Hudaybiyah dicap naik Isra Mi'raj dicap kanabian ceplok setempel di belah kiri kunaon ieu setempelna di belah kiri karena sebelah kiri teh aya hate hadirin aya hate ibu boga hate urang kabehan aya di jero lamun di luar dipacokotok hate teh aya di belah kenca 2 ramo tina hulu susu kahandap itu aya hate di dia hate teh ibu kota seluruh anggawata mata lamun dijelema hatena goreng kadeule beungeutna beureum
hatena goreng teu bersih timbul kana beungeut beureum kernuk monyong bebeueur ge ka salaki di dia pamajikan sok monyong ka salaki aya salaki nu sok nganyare kanan pamajikan nu mana salakina RT deui bah hate tah hate ya mantak ieu hate dina bulan Rajab ayeuna padilah daripada Rajab teh litat hiril badan datang karena bulan Saban litat hiril kolbi datang ke bulan puasa litat hiri ruh sok bersihkeun heula ayeuna ya badan urang teh engke datang ka Saban bersihkeun hate urang lamun hate nan badan teu bersih hoream hate ge bersih leres da padilah daripada bulan Rajab gancang Rasul ditaikeun geus lah kana burok ai burok eta tutumpakan surga burok teh kartos ai burok ibu beda jeung kebo jeung embe lamun burok jangjangna dina pingping lain eta mana poan burok beburokan dina HP teh di dieu jangjangna di luhur salah eta mumun yuyun titin onah salah eta teh di dieu ye jangjang burok mah ye di dieu cenage gitu we pokona mah eta Rasul tumpak buruk dibaturan ku saha hiji Jibril dua Mikail tilu buruk opat jeung Kangjeng Nabi Muhammad berjalan berkendaraan buruk ai buruk sukuna nu hareup jeung nu beuri opat biasa doang kebo sukuna mah ngeun lempangna eta tor pataen sakedet netra doang kilat lamun misalkan ti dieu ka Jakarta ti dieu ka Deuleuh ka Jakarta geus aya di Jakarta sakicep urang ngicep kumaha ngicep urang karasan teu ngicep karasan teu barang bentak aya parawan wah hejo barang bray aya duit gambar nu bereureum hejo leres tor pataen sakedet nentra geus aya di ditu hebat doang kilat disebutna ge barkun ieu buruk barkun ka dituna lah doang kilat gancang carita urang oge doang kieu lamun lalampahan mak di handap pamajikan keur ngadapang misalkan ludong teu lalampahan gitu di handap aya pamajikan digigir belah dia mitoha lalaki belah dia mitoha awewe urang ti luhur ludong tah moal mun lempang gitu ludong meureun gancang carita eta busi burok teh apa lamun dinu nanjak cenah ge burok mah ye suku nu hareup ngapendekan suku nu tukang ngaluhuran lamun di dunia yang laneh suku hareup nu ngaluhuran suku tukang nu kapendekan lamun kebo biasana dibuatan ku pangaping nyekelana kana buntutna biasana lain ka hareup lamun di tiang laneuhan anu buat kebo eta lah ngabuatan kebo lamun kebo yang laneh nyekelana kana buntut apa kana tandukna jawab ku kabehan nya eta kitu buruk mabok tah eta si buruk teh ya henteu langsung ka Masjidil Aqsa bae nu dihapan Palestina henteu ka mana ka Bitoibatin heula ka Madinah ye Madinah eta Toibah eta ka Rasul dihijrahkeun ka Madinah geus aya ciri ti dituna eta kudu hijrah mantap kiai mah ye kiai cenah ge ulah cicing di tempat bae itu keur dohiriahna heula kiai kudu hijrah dong Ki Ujang mana Ki Ujang eta girangna eta tapaulan ti Nabi dihijrahkeun ti Mekah ke Madinah naon sebabna kudu hijrah eta lain hijrah tempat ge hijrah insyaallah rada beda lamun jelema hijrah mah atuh yang Ki Badri bae Ki Badri cicing jeung abah tamu datang ka abah kabeh Ki Badri teh di bagian atuh rada ripuh bah minantu ripuh eta apa tuh abah onam rokok loba duit loba Ki Badri neulekeun rokok Ki Badri bikeun henteu ku abah rada ripuh eta atau kudu hijrah Ki Badri jeung mah eta sagera ge pikiran loh mitoha lamun karunyaan teh minantu kadang-kadang eta minantu sok diantok ku mitoha mah punten abah lain ieu mah selain ti abah maksudna eta sok kadang-kadang kitu Pak minantu teh diasah ku mitoha lain teu karunyaon eta mitoha ngasah minantu supaya mikir bener Pak punten abi bae ge diasah ku abah di nagrak nyieun imah 15,5 kabehna panjangna ka 10 pan gede eta ieu mah keur ngasah kula minantu cik abah teh aceng mah cenah ngalakayu ulah tinu abah
jaloba keneh abah ge cenah parabanan budak laleutik keneh aceng mah wayahna nyiar kula pelakayu teu boga tatangga teu boga cicing ngumbara bayangkeun ku kakak bayangkeun di mana nan bisa sulap jak kayu mah kudu melak heula kakara boga kayu bari jak kudu boga duit teu boga duit mah teu kebeuli bayangkeun ku kakak ku kabehan sok eta guru teh ngasah ka minantu sok lamun minantu pikiran hatena dong pedul goreng hate kami toha cik urang deuledak eta mitoha heeh padahal aing ge sarua anakna cek urang cik jelema nu bodoh anu ngarti mah lain kitu pan kisah perudin eta heueuh bener ieu karasa diasah horeng kumitoha karasa kula mah nya gurunya nya abah pan dikawinkeun ka anakna Kak nya guru nya abah lain mitoha abah tadi masalah ngomong bah punten kula nya keur daging kula sorangan ya matak bisa kikieuan ogenan ku mikir Kak teu mikir mah mau buka perah orai tanah kumaha ngaringkuk 90 tahun orai tanah macok nyeri loba nu modar ku orai tanah kakarak santri tah kiai nu kitu ngaranna doang orai tanah ngayunina kudu kitu hirup mah teh kudu kitu dege ka santri di daya mikir kudu karunya kakolot jeung indung jeung bapak kumaha dibijilkeun tina jubur indung mulai ngakerasan ieu bener dah diasah mikir kula tengah peuting ka Gusti minta ka emak mah geus kolot geus nini jeung abah daging nangis teu bisa dikereut kula bae ge memehan modar ngadahar susu kadaluarsa ja sesa nu kakak kula pangleutikna deui mata ge awak leutik bae diseret-seret ku dulur kula mah loba mabok susu kadaluarsa ku inung sesa kakak kula minta ka indung geus kolot tatangga ka mana Gusti teng aya peuting Gusti di mana ya abi nek ngayuan ieu imah bererit ge Gusti datang ka isuk assalamualaikum waalaikumsalam nan kiai cenah nek nyon imah atuh muhun cek ulah laju cenah nan tabawa kayuna atuh teu gaduh ngeus cenah hayu ka ditu nu kula bae cenah nuar sabaraha kiai nek nyon imah bereskeun atuh najan ditawaran ge ku kumaha atuh duit tambahan kudu urang malah kayu kudu ku senso dikulikeun berjam jauh lain deket-deket acan bener teu gampang ka horenganan hirup bener tak? Eta kula datang deui ka guru-guru, jaboga guru di Cipatat. Atuh itu mah nek ka ditu isin dia. Geus isin yakin ku omongan nu tadi ge kula, ka guru teh geus isin. Geus hoream aing kudu menta ka guru deui, isin teu kuat. Bari jeung abah deui. Atuh ka dieu bae ka guru nu kadua, mantap guru mah sing loba dak. Iya budak santri ya, sing loba guru mah ambil loba guru, loba nyatu beukeus seubeuh beuteng. Kudu ana bae tinu ieu sagelas aya 10 gelas dikumpulkeun doa guru bener teu bah tuh ketua muid tanya ku urang abah segala ke saprudin segala bener teh nya mata ieu abi teh keur ngagulabakeun guru ieu tuh ieu guru abi tah dipenta doana ku abi ya amin ya rabbal jam sabaraha bah geus peuting bah cukup atuh meureun bah jigana Isra wal Mi'raj cukup be ieu mah teh Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa naik ka langit ka-7 meunang ganjarna nan lain oleh-oleh ya mah lain oleh-oleh tugas ti Allah salat 5 geus terutami urang lamun hayang salamat dunia akhirat salat anu paling pokok minimal kehidupan segala nempel karena salat petina sakabeh amal adalah tah mungkin meureun sakitunya bah jaga sepenting hampura nya ya maka kesepuhan sadayana bah iraha deui bae cenah atuh hayang memanggil deui bae sanajan rada kereng saeutik atuh bahasa ieu aya hate mah henteu aya di jero lain teu di luar ke ulah waka keluar ibunya punten ibu ulah waka keluar ieu can didoaan ku Abah Haji lir saibarat jalma anu ngagiling lamun tah can didoaan lir saibarat ngagiling mawa huut balik teh heula eta beas dituna kepunten sholawat heula sakedeng ya rabbi bil balik sidana waghfir mamadaya wasi'al huwal habibul ladhi turja safa likulli hawlim minal ahwalil muqtahami ya rabbi bil sidana waghfir ya wasi'al amis amat nangkang ora dipeseku pepesoan gelis amat randang ora ngalehek loba lehoan
Ya Rabbi bil balik Makkah waghfir lana ya wasi'al. Aya beca di tanjakan katinggang kuhulu jengkol, aya randa gogoakan katinggang kuhulu. Ya Rabbi bil Mustafa balik sidana waghfir lana ya wasi'al. Meli daging kaci jengjing jalana ka Majalaya, aya awewe pusing judang jeding nu kitu can manggih eusi calana. Mustafa balik Makkah waghfir lana ya wasi'al. Sakitu nu kapihatur Abah hampura ka sadana kasepuhan ka ketua MUI oge ka para kiai anu hadir oge bapak-bapak ibu sadayana tisim abdi kirang langkung nyuhunkeun dihapunten usikum manapsi bitaqullah walapu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.